أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Mata kuari urang tenang-tenang bae kajeun lah, moal kebel ieu. Moal kebel urang nikmati bae hirup maningan bari ibadah, sapedah, bawa kempes sapedah, butut, motor butut, heueuh masalah. Gedean hate, tunggu sia awak di akhirat. Batur naik mobil mewah, ulah kabita sia awak, sanajan kabita ge sia mah kakuatan dengan sakikieuna. Engke bae di akhirat. Ngahibur diri bae. Geus kitu bae urang. Capek naik sepeda eureun handapeun tangkal kayu gede, tapi ulah tanggal caringin. Nis jadinya. Awak tuh batur mah nu naik mobil euweuh nu niis di handapeun tangkal. Pan sia mah tuh nikmat kanikmatan ti Allah beuh, ieu angin sepoi-sepoi sing hade bae besi aya buah ngaragag. Bismillahirrahmanirrahim. Gaduh kumaha? Teu gaduh kumaha, kiai tinggal kiai lu aya di DPR. Jatah mah kiai rorongkong tah mah kos kitu mah. Rorongkong, mana hasil anu jadi DPR? Mana perda anu bener-bener Al-Qur'ani? Mana anu Al-Qur'ani, anu hadis eueuh. Nah ieu boro-boro eta, ieu bae demokrasi coba jalankeun nu sabener-benerna. HAM anu bener-bener menghargai harga manusia, tapi ternyata henteu kan. Budak letik tembak-tembak bae, nini-nini tembak-tembak bae, rakyat teu meunang menyat usaha teh, waktu dikaluarkeun mah di pabrik dikaluarkeun bae. Ka mana tempatnya lindungna coba kaum buruh? Hayo. Dia ka mana? Ah, nyeun kumpulan ku ari kaum buruh. Belum. DPR nu dibelem. Belum, belum. Ngadu pemerintah jeung rakyat. Nah, naik deui saeutik, naik deui saeutik. Awas ya, perhatikan naik deui saeutik. Tek Amerika balik terus kan bae. Ieu mah keur carita bahasa-bahasa orang-orang anu sasar teh dijelaskeun dina Al-Qur'an rapi. Al-Qur'an ngajelaskeun kumaha? Laqad kafara alladzina qalu, yakin kalufur jelema anu ngaromong ngomongna teh innallaha salisu salasa, sanyana Gusti Allah teh nomor katilu tina tilu pangeran, salah sahijina adalah Gusti Allah. Lantaran pangeran teh aya tilu, hiji adalah Tuhan Bapa, dua Tuhan Anak Isa, tilu Ruhul Kudus, salah sahijina adalah Gusti Allah. Tah jelema nu ngomong kitu di mana saja berada kufur, cek Al-Qur'an ti Gusti Allah ka Kangjeng Nabi urang kuari ku urang kadenge. Teh dijelaskeun saha eta nu ka situ. Ternyata diselidik Kristen, tapi Al-Qur'an teu ngajelaskeun kieu. Laqad kafara alladzina nasara atawa laqad kafara nasara, henteu dijelaskeun kitu. Henteu dijelaskeun kitu supaya ulah ketersinggungan, sebab Nasoro jelema nama balalener ngan ieu akidahna nu salah. Nu salah gereja baheula teh bener teh. Gereja teh mun kuari mah masjid. Nah, jelema-jelema teh baleler nu salahna akidahna geus ditabrak akidahna, ucapanana nu timbul tina hate nu disalahkeun ku Al-Qur'an. Laqad kafaral ladzina qalu, kufur jelema nu ngomong saha bae di mana bae nu ngomong innallaha salisu salasa, bahwa Allah teh katiluna tinu tilu. Hiji Gusti Allah wal akharani Isa wa ummuhu. Saha ieu? Wa hum firqatun minan nasara Musturiyah Yaqubiyah. Dijelaskan ku Gusti Allah hasil daripada konsili-konsili dewan-dewan gereja baik Roma, Itali maupun Yerusalem atau Perancis. Dijelaskan wa ma min ilahin illa ilahu wahid. Teu aya pangeran anu asli mah illa ilahu wahid. teu kecuali hiji pangeran maya nu nyieun langit bumi katut eusina, nu nyieun sorga jeung neraka, nu urang bakal dikasorgakeun bakal dikanarakakeun, nu nurut ka nyanehanana ka Gusti Allah ka sorga, nu teu nurut bakal dikanarakakeun. Dunya nu nyieun Allah, akhirat nu nyieun Allah, hiji pangeran mah illa ilahu wahid. Urang mah alhamdulillahirabbil alamin. Mobil teu pati boga, motor teu pati boga, tapi akidah urang asli bener jasa nu bakal nuntun urang ka surga Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kajeun nyana memewahan kuari, kajeun memewahan kuari. Pabrik nu itu nu encek, pabrik nu itu Kristen, pabrik nu itu nu Yahudi, hege. Mobil nu mewah nu saha, nu Kristen mewah, nu Yahudi mewah, nu Katolik dan lain sebagainya. Tah batur mau di mobil teh tarariis miliaran mobil lagi, Masya Allah, sebab otomatis urang mah naik sepeda ge kempes, naik motor ge can anggeus kreditanana, anu maling deui riweuh jasa, Masya Allah, riweuh riweuh teh. Tapi urang boga akidah di jero hate bahwa pangeran teh Gusti Allah. Kuari nyana memewahan ke di akhirat tanya ku urang, oh apa nu? Engkau yang dulu punya pabrik ya? Iya. Ono apa kok? Neraka. Itu bagian engkau. Emang lu kena kemana? Wow, sana. Kemana itu? Itu neraka juga. Ya lewat neraka. Sana sorga buat saya itu nanti. Kok bisa begitu sih? Lu kan dulu kerja di gua, kerja di gua segala macam. Baru sekarang udah bukan urusan kerja. Bukan urusan kerja. Dulu kan engkau nggak percaya Tuhan itu adalah Allah. Engkau makan Trinitas. Saya mah Tuhan itu Allah. Nih yang punya neraka dan sorga. Udah kok makan tuh neraka. Engke mah orang bisa gitu dah. Waduh, kejem banget tuh karyawan gua katanya. Ayo geus udah naonan ge mah. Wow, tinggal wow, bos tinggal bos, engke mah ngerebek bae di neraka lantaran pangeran nyana salah Trinitas. Pangeran anu bener mah wa ma min ilahin illa ilahu wahid. Wa illam yantahu amma yaquluna lama illa yamassanna alladzina kafaru minhum adzabun alim. Wallahu a'lamu bimuradihi. Wa illam yantahu, lamun bae manehanana henteu eureun, henteu kacegah, teu nyetop amma yaquluna tina akidah nu ku manehna diucapkeun teh minat taslisi tina ming telu ka pangeran. Nu cek nyana teh Allah teh salisu salasah, kahiji tinu tilu, katilu tinu tilu, hiji na adalah Gusti Allah. Nyana teu eureun kitu na, awas mun teu eureun boga akidah model kos kitu, layamassanna alladzina kafaru, niscaya yakin bakal dikenaan jelema nu kufur model kitu azabun alim, siksa nu pohara nyeri. Nah, bakal disiksa di dunia, kadang-kadang disiksa nu jelas lah di akhirat. Tuh di akhirat dibelum jadi kerak neraka, gehengnya nah jadi areng. Mata kuari urang tenang-tenang bae kajeun lah, moal kebel ieu, moal kebel urang nikmati bae hirup maningan bari ibadah. Sapedah bawa kempes, sapeda butut, motor butut, heueuh masalah gedean hate, tunggu sia awak di akhirat. Batur naik mobil mewah ulah kabita sia awak, sanajan kabita ge sia mah kakuatan dengan sakikieuna engke bae ngahibur diri, ngahibur diri bae. Geus kitu bae urang. Capek naik sepeda eureun handapeun tangkal kayu gede, tapi ulah tangkal caringin. Nis jadinya. Awak tuh batur mah nu naik mobil euweuh nu niis di handapeun tangkal. Pan sia mah tuh nikmat kanikmatan teh Allah beuh, ieu angin sepoi-sepoi sing hade bae besi aya buah ngaragag. Tenang, hibur hate urang. Tapi lamun jelema ngaji basic na ieu pasantren, kemudian ngaji terus diperdalam, komo datang ke bener-bener makrifat ke Allah, beuh dunia teh sampah euweuh nanaon. Nu kuari diudag-udag, isuk sore diudag, kemudian datang ka teh salat-salat acan, bahkan nipu segala rupa, Dakan ka ditu riba dan lain sebagainya. Geus loba dunia ngawujud jadi istana, ngawujud jadi gedung, ngawujud jadi ruko, ngawujud jadi mobil, ngawujud jadi sawah dan lain sebagainya. Keur bojona ambalaya loba dicabut urang teh paeh sup apa aya nu dibawa. Rugi kabina-bina mun datangkan teu ibadah ka Gusti Allah. Tapi lamun nu ibadah lah dunia isuk pagi ketoge ditinggalkeun. Oh nanaonan. Begitu datang malakal maut, dek naon malakal maut? Nyabut nyawa, gegeran, pan hayang gegeran. Oh nu dipake kemelang jauh nanaon. Oh, oh melang sugan atuh nanaon teu boga nanaon. Pamajikan melang teh pamajikan hideung. Geus teu melang sama sakali. Malaikat ge tenang nyabut teh mah bukan tenang eueuh kanineng eueuh sakian geus gegeran kula mah atuh. Kebajikan ngenten teh tapi orang berebas sakian lah. Tenang, Masya Allah. Kalem tah eta teh paeh nu ngeunaheun teh kos kitu nikmat jasa eueuh kemelang eueuh naon. Sebab ruko teu melang ya teu gableg, mobil teu teu gableg darah atuh geus eueuh kemelang. Tapi lamun dah bae urang ngabangun segala rupa. Begitu datang ieu sa malakal maut rek naon atuh tugas kula heula malaikat mit heula atuh. Mit mit cek emang naon pake kemelang. Cenah geus ruko nu di Belaraja deket flyover teh flyover di dinya tah cenah geus. Cek malaikat naon deui sawah nu di ditu di Kawidaran. Eta mah jauh sawah dinya sawah mencong. Aduh Gusti Allah loba kamelang ah. Cek malakal maut loba kamelang loba kamelang ya ieu mah geus datang ka ajal atuh deuleu di Lauhil Mahfuz ajal misan teu mit sakedeung teu bisa. Hese tah. Hese sakaratna ge set cabut asupkeun deui cabut asupkeun deui cabut asupkeun deui loba kamelang loba kamelang loba kamelang. Masyaallah rugi kabina-bina. Rugi madak cek ulama nu geus kolot mah nu geus kolot lah geus ulah riweuh ku dunia geus bikanan ka anak kabeh tah. Ya, ieu jang sia tah nu gede ieu ya dah nu kolot nu kahiji nu kadua kadua aya abah aing mah gaji bae ku sia. Atuh abah ulah riweuh sapira abah mah aki-aki jeung nini-nini geus ulah riweuh-riweuh abah mah geus ulah urusan dunia goreng mah kieu bae ku sia jalankeun ngan kauntunganna jang abah. Abah sakanakna ieu teh salah ngomong. Ih, ya bener jasa abah mah penting mah abah mah pemilikeun Avanza bae heula. Jang naon tuh bae jang ka Karawang. Iya abah kabalinger deui bae abah. Nah, tenangkeun diri urang Masya Allah. Awas cek Gusti Allah mun teu nyetop mun teu eureun manehanna tina mintelu ka Gusti Allah. Awas siksa bakal. Urang mah sakali deui muji syukur ka Gusti Allah alhamdulillahirabbil alamin. Urang ngadoa ka Gusti mudah-mudahan ditetapkeun iman Islam urang. Mudah-mudahan ditetapkan iman Islam urang, ditetapkan iman Islam anak urang, ditetapkan iman Islam incu urang, sabenderaya turunan usang urang mudah-mudahan ditetapkan iman Islamna. Amin ya rabbal. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Wallahu alamu bimuradi afala yatubuna anata maka henteu tarobat kitu eta jelema ka Gusti Allah wa yastaghfirun tegas menta pangampura tina omongan nu kumanehna dilontarkeun omongan innallaha salisu salasa ieu teh istifham afala apakah tapi istifhamna di dinya teh istifham taubeh ngahinakeun kok make teu tararobat. Padahal mah diberi kesempatan manehanana umur ku Gusti Allah diberi kekuatan jang berpikir. Padahal mah nyana nyarahun dina Bible nu asli, dina Barnabas anu asli, dina Injil anu asli bahwa Tuhan eta pangeran eta ilahu wahid. Eta mah hanya penyelewengan, penyelewengan dewan gereja menyelewengkeun bahwa pangeran teh Trinitas. Teh eta teh apakah teu tararobat janya namanya nyaho? Paus Paulus teh nyahoeun keaslian Injil. Nu kuari nyahoeun keaslian Injil. Dewan-dewan gereja nu aya di urang ge nyahoeun nyana kana keaslian sebagian. Lamun nyana maca nu asli nyahoeun kana keaslianana. Buktina nu arasup Islam tina agama Kristen Matius tea kemudian Nastur tea, kemudian Alexander tea, nu arasup Islam di urang, dia sabaraha tokoh Kristen nu asup Islam nganyatakeun penyelewengan-penyelewengan Injil oleh dewan-dewan gereja. Termasuk Bapak Sudomo nu baheula ngembangkeun gereja, nyana tanda tangana, tapi nyana asup Islam, nyana nganyatakeun dewan gereja yang sesat menyelewengkan Injil yang asli. Tuhan itu satu, Allah Subhanahu wa taala. Sudomo. Ya Allah, ya Rabbi, Masya Allah. Nah, nanti ke, nah, make jeung nah, pertanyaan eta teh tau be. Nah, make jeung tatara teu tarobat, henteu menta pangampura tina omonganana nyabut teh manta kunaon. Mun tobat, mun tobat ka Gusti Allah, janyaho nya nama diberi di kesempatan. Allah mah wallahu ghafur. Allah mah maha hampura ka jelema nu tobat. Rahimun maha nyaah maha dedeh ka jelema nu tobat. Make jeung teu tararobat, matak aya bae hiji-hijieun teh. Aya bae hiji-hijieun di Itali aya nu asup Islam aneh. Teu aleh hidayah nempel di mana bae, iraha bae, kumaha bae. Di Amerika teh saeutik nu asup Islam, di Inggris teh saeutik anu asup, komo di Belanda mah. Di Belanda mah loba urang Indonesia Lampung lolobana eta. Di Belanda teh loba urang Lampung di ditu tata di nama urang Lampung dagang cau ke Belanda. Aja nyana nyen sele di ditu teh dakwah loba urang Belanda. Sebab aya kesatuan Indonesia jeung Belanda sebab jada 3 abad di urang tah. Mantak ketika aya urang Indonesia ke Belanda dihormat ku urang Belanda. Ditanya ku nyana. Ngomong ku ari ge, "He, kamu dari mana Indonesianya?" Saya di Cikupa. Oh, Cikupa. Iya hanya. Hanya mah tuh incek tama. Aduh, kesalahan Belanda dah. Soal nyahueun nya na mun ngobrol jeung orang Belanda mah nyahueun, nyahueun jasa. Oh, Cikupa. Iya, deket Pasir Gadung ya. Ya kok tahu? Saya kan dulu di situ diem telaga di situ. Iya, ke sono ke Pasar Kemis. Oh, di sana iya, itu kan ada danau di situ kan di Pasar Kemis. Nyahoeun lah orang Belanda mah kos kitu teh tah. 300 tahun zaman Wilhelmina, Masya Allah. Terus eta ayana jalan Rodi teh kerja paksa teh Belanda. Eta nu ngebentang rel kereta api Rangkas Belanda. Ieu jalan teh ka ditu tuh, jalan provinsi nang Belanda. Kuari urang menikmati puncak anu sakitu berliku-likuna kerja Rodi Belanda. Garut tuh sakitu tebing-tebing-tebing nang Belanda. Masya Allah, di dieu teh lain lalagan maju. Negara di mana dijajah maju. Begitu baralik Belanda ka itu dia si kurang Indonesia. Urang Belanda mah di dieu nyeunan jalan, urang Indonesia mah ngajualan jalan. Pikir kotak sia. Ayo bupati tinggal bupati, gubernur tinggal gubernur, buktina kos kitu. Membentang jalan provinsi ah dari kitu naon Anyar Penarukan Belanda teh. Tol rel kereta api Surabaya, Yogyakarta, Rangkas Bitung Belanda teh. Jalan cacing ka handap ka dieu Belanda, balik Belanda ka ditu, jalan geus eueuh nanaonan. Eueuh, nu gede 5 meter leutikeun 4 meter. Nu 4 meter leutikeun deui 3 meter. 3 meter kabur geus kabeh pemboronganna. Ieu kumaha ieu rakyat ting ribut ribut-ribut eueuh nu bertanggung jawab. Di parem-pareman peta desa teh, oh ulah aya jalan ka dinya mah jual. Ulah aya jalan cai ka dinya mah jual. Ulah aya naon-naon jual. Baheula Belanda nyieunnan jalan kuari urang. Sia tah nu ngomong awas dah. Masya Allah. Geus hese luar biasa. Tak aya kesatuan urang jeung Belanda mah. Hebat. Aya nu asup Islam kamari ieu teh keur zaman abah teh urang Belanda muriang kanker kawin di dieu di Tangerang ieu urang Belanda baheula kawin jeung urang Tangerang kemudian merdeka balik nya ka itu anakan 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 di tangka incu muriang muriang teh teh cager-cager sanggeus teh cager-cager ngimpi kita dibawa ke Indonesia kitu bae impianana dibawa ke Indonesia dibawa ka dieu ke zaman almarhum. Aju kula dititah bawa coba ka ditu ja abah mah teu bisa cenah ka ditu ka mana bae ka Cianjur tah ka bawa nyana janji lamun cager cek nyana ieu deuk asup Islam. Atuh dibawa ku kula ka Cianjur ka ditu da meunang saminggu ditu cager asup Islam lah di dieu beres asup Islam balik ka Belanda maot di Belanda hidayah. Masya Allah. Nah, tadina nyana di dieu bergaul lah jeung ustad-ustad. Zaman baheula keur naon gitu ngaranna, zaman revolusi, zaman ngajajah, nyana mah bager di dieuna ngobrol jeung ustad, ngobrol jeung santri, ngobrol jeung pedagang. Nyana nu sok nyalamet-nyalametkeun ta urang Belanda eta. Mantak nyana bisa kawin di dieu, sageus kawin anak kan injuan asli Islam. Masya Allah. Eta ku ngobrol doang atuh komo ku babaturan. Asal kiaina nu bener. Ulah kiai proposal. Mal Masihu ibn Maryam illa rasul. Wallahu alam bimurad ayat. Al-Masih Kangjeng Nabi Isa bin Maryam illa rasulun, kecuali utusan Gusti Allah, qad khalat min qablihi rusul, nu geus kaliwat memeh Kangjeng Nabi Isa teh para rasul-rasul. Ti baheula teh geus loba rasul ti zaman Kangjeng Nabi Adam, Kangjeng Nabi Idris, Kangjeng Nabi Nuh, Kangjeng Nabi Daud, Kangjeng Nabi Hud, Kangjeng Nabi Hud, Kangjeng Nabi Sulaiman, terus Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Harun, memeh Kangjeng Nabi Isa geus loba rasul-rasul nu diangkat ku Gusti Allah. Ieu teu beda, Kangjeng Nabi Isa ge adalah hanya rasul Allah, lir teu beda jeung rasul-rasul nu baheula. Ulah dipangerankeun, ja pangeran mah ilahu wa Kangjeng Nabi Isa ulah dipangerankeun, Kangjeng Nabi Isa mah rasul. Nu mantak Kangjeng Nabi Isa bakal maot persis bahwa yamdi mislahum. Al-Masih bakal berangkat maot, maksudna yamdi teh mislahum seperti rasul-rasul nu baheula, walaysa biilahin, lain pangeran. Bahkan Kangjeng Nabi Isa teh nyana selalu wasiat ka umatna baheula, wahai hamba Allah, wahai hamba Allah, wahai umat kaula, beda kula jeung pangeran. Selalu wasiat kos kitu, kula lain pangeran, hamba Allah ngan dibere keistimewaan mujizat ku Gusti Allah. Abroso bisa cager, akmaha bisa cager, bisa yuhi, bisa ngahirupkeun nu maot, bisa anu corob-corob diusap cager, nu lampang-lampang diusap cager, berbagai penyakit ku Kangjeng Nabi Isa asal ditoel bae cager. Ieu mah mukjizat cek Kangjeng Nabi Isa, sakumaha mukjizat-mukjizat para rasul baheula. Nyaritakeun Kangjeng Nabi Isa ge lain kula bae nu bisa ngahirupan teh. Kangjeng Nabi Musa ge bisa ngahirupkeun nu komo Kangjeng Nabi Musa mah eta tungkat bisa jadi orai, pan tungkat mah eueuh nyawaan cek Kangjeng Nabi Isa dakwah ieu ka umatna. Tungkat mah sapira tungkat kayu eueuh nyawaan, kemudian ku Kangjeng Nabi Musa alaihi salam tah kunyana teh kitu dibacaan bismillahirrahmanirrahim jadi orai. Eta kapan ngahirupkeun nu paeh? Kula onam tah tadi nu hirup manusia nu paeh dihirupkeun deui, dipaehkeun deui, tamah mukjizat kos kitu. Kula teh lain pangeran sababaraha kali kos kitu teh dina Injil nu asli jada dakwah na Kangjeng Nabi Isa. Ulah mangeranan ka kula, hiji pangeran mah nu nyieun langit bumi, termasuk nu nyieun kula, Allah Subhanahu wa taala. Malah dek dibunuh kapan Kangjeng Nabi Isa ngedakwah kos kitu teh dibunuh. Ya Allah ya Rabbi, mantak disalametkeun ku Gusti Allah tah kalah kaluhur langit kaopat. Tamat, kok bisa kos kitu? Jang neruskeun lalakon lantaran Kangjeng Nabi Isa kuari di pangeranan engke nyana turun. Beb, di akhir zaman bakal turun, bakal kawin Kangjeng Nabi Isa. Memeh itu ge Isa geus kawin ti heula di kawidaran. Tah, ieu Kangjeng Nabi Isa teh bakal turun, nyana bakal dakwah deui, wahai umat Kristian, saya adalah Isa. Saya adalah Nabi Isa. Salah, kamu itu menuhankan Trinitas. Salah, Tuhan itu satu, Allah Subhanahu wa taala. Biasanya na dakwah make syariat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engke bakal dicaritakeun dina kitab Qurtubi. Biasa turun Kangjeng Nabi Isa, sanggeus turun dakwah deui. Nyana teh ngabombardir tentang Trinitas-Trinitas jeung gereja-gereja. Iyalah Kangjeng Nabi Isa nyalah-nyalahkeun tak ka Kristen, ka Katolik, ka Protestan. Salah, Allah mah hiji, Allah, Tuhan mah hiji, Allah. Nyana engke kawin biasa ngan teu boga anak. Teu boga anak. Jadi waktu diangkat ka luhur teh teu kawin kan, encan kawin Kangjeng Nabi Isa, engke turun. Nu mantak dikawinkeun ku Gusti Allah lantaran di sorga lamun nu teu kawin handap engke pangkatna handap. Ndak lamun nu kawin luhur, komo nu opat mah. Waduh luhur jasa teh. Aduh, masyaallah. Ngan lamun teu adil lain kana lain ka sorga ka neraka heula. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, ya mal Masih ibnu Maryam illa rasul qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqah. Biangna makna Kangjeng Nabi Isa eta adalah seorang manusia anu siddiqah, nu sangat bener jasa. Siddiqah wajan fi'ilun, fa'alun aw maf'ulun aw fa'ulun, kaditu aya wajan fi'ilun. Nah, ieu wajan fi'ilun adalah termasuk kana sigat mubalaghah. Siddiqun sigat mubalaghah, awewe nu sangat bener jasa sehingga diangkat ku Gusti Allah jadi waliyatullah, lain nabi eueuh. Awewe diangkat jadi nabi eueuh, aya ge jadi waliyatullah. Mantak di dieu ge teu kieu wa ummuhu waliyatullah, teu kitu wa ummuhu siddiqah. Biangna Kangjeng Nabi Isa adalah seorang wanita nu sangat bener luar biasa, siddiqah. Tak ieu emak Kangjeng Nabi Isa adalah Siti Maryam, lain nabi, hanya waliyatullah siddiqah gitu mana. Nah, ini dinyatakan ka emak-emakna berarti lain pangeran, nanya pangeran boga emak. Urusan di pangeran-pangeran artinya biasa boga emak lahir. Lamun pangeran eta Kangjeng Nabi Isa atau meme Kangjeng Nabi Isa pangeran saha? Atau anu ngatur-ngatur meme Kangjeng Nabi Isa teh saha? Aju pangeran, manya pangeran maot. Tah eta teh ulah di pangeran-pangeran sebab Kangjeng Nabi Isa mah boga emak. Boga emak ngaranna Siti Maryam. Ujung deui kana yakulani ta'am. Sahebat-hebatna Kangjeng Nabi Isa, sahebat-hebatna emakna Siti Maryam, tetep bae nyanda teh ngabogaan kebutuhan jang awak, jang jasad, yakni dahar kana yakulani ta'am. Berarti dahar, ana dahar nginum, lain nu dimaksud dahar nginumna, urusan dahar jeung nginum mah teu dimasalahkeun. Ieu kinayah ieu. Lamun urang geus ngaji bilagah bakal nyaho kana fan kinayah. Kinayah teh kieu, kinayah mah ieu, kinayah mah lafdzun utliqa wa urida lazimu mana ngaranna kinayah. Eta kos kitu dina ilmu bilagah teh tah. Nah, kinayah mah kos kieu. Zaidun kasirur rimat, ki Zaid loba lebuna. Eta teh lain nu dimaksud loba lebuna, jangan naon lebu. Maksudna kumaha? Di mana loba lebuna, loba meuleum suluhna, di mana loba meuleum suluhna, loba nu dipasakna, di mana loba nu dipasakna, loba nu daharna, di mana loba nu ngadaharna, loba tamuna, di mana loba tamuna, loba ngajamuna, di mana loba ngajamuna, barahan. Geus ngabahasakeun Zaidun, ki Zaid loba lebuna barahan. Matak lamun teu ngaji mah moal datang sia. Moal. Zaidun tawilun nijad ki Zaid panjang sarang ka bedogna. Eta teh teu dimaksud bedog mah deuk naon diomong-omong. Ana panjang bedogna, panjang sarangkana, ana panjang sarangkana berarti noled mun dipake, ana noled berarti nu mawana jangkung. Berarti gabejakeun panjang sarang ka bedogna jangkung jelemana sebab anu pendek mah tuh ngasar. Kinayah teh kos kitu tah. Kinayah teh kos kitu tah. Matak lamun ngobrol jeung kiai kudu cingceung. Ka mana ieu lompatna? Ka mana ieu lompatna? Ka mana ieu lompatna? Kinayah kinayah. Oh kos dina pikih mah kos kieu. Aya awewe ngobrol bae, sanggeus ngobrol tas ditenggalkeun ku salakina. Ngomong urang teh neng sing ade ulah ka mana-mana. Emang kunaon kitu? Loba nu hayangeun. Ulah ka mana-mana loba nu hayangeun. Eta kinayah, loba nu hayangeun, aya nu hayangeun. Saha sih nu hayangeunnan? Engke bae lah kumaha geus idah bae. Saha sih sebenarnya? Engke bae kumaha geus idah bae. Tah eta teh aya nu hayangeun teh ulah newak nu eueuh. Eta bae tanyana tah. Tah eta ngaranna kinayah kos kitu teh eta. Masyaallah. Oh, osok orang ya osok ngomong, eta mah deuk di kamana geun baju, deuk dipinjem, deuk dipinjem lah jauh-jauh. Eta kinayah keneh sarua kan? Ulah dipinjem, deuk dipinjem lah jauh-jauh. Jauh-jauh amat atuh geus we kanyana bae pijeunna. Sarua aja gitu. Iya iya ge kinaya kana yakulani ta'am. Aya Kangjeng Nabi Isa jeung mana teh sok ngadahar. Lain nu dimaksud ngadahar urusan ngadahar mah tah mah eueuh masalah, tapi di mana-mana dahar pasti nginum, di mana-mana nginum jeung dahar berarti manehna ngising. Jadi nu dimaksud mah ngising. Sia ulah mangeranan ka Kangjeng Nabi Isa, sebab mun mangeranan ka Kangjeng Nabi Isa nya sok ngising, banyak pangeran ngising. Panjore. Coba lamun ditanyakeun, "Duh, Pak, assalamualaikum." Salam. Pangeran aya? Teu aya, kamar nuju ee. Eta otak gitu di mana Kristen bejakeun Kangjeng Nabi Isa mah ngising biasa. Ngising kiih, menya aya pangeran ngising kiih. Panjore jasa otak pasangkeun bejakeun ka Kristen. Kangjeng Nabi Isa mah lain pangeran sebab nya mah sok ngising sok kiih. Lamun ngising kiih atuh boro-boro pangeran atuh urang boga bebene keur ngising bege teh ngadeukeutan. Urang bogoh jasa ka Sarwiti urang Cikupa, urang datang ka imahna. Waalaikum, waalaikumsalam. Iwit aya aya keur naon? Keur ee sial. Embung urang ada. Teruskeun lah. Teruskeun kayak geus rapi kana ka dieu atuh. Embung urang sakitu urang bogohna ge titah ngabarengan ngising teu hayang. Pangeran ieu mah ngising, waduh atuh jore jasa. Dumandak aya di zaman balik zaman Kang di zaman Kangjeng Nabi Musa. Eta teh pendatang iblis datang ke kiai. Assalamualaikum. Salam. Saya waun teu ka kula. Wow, ieu mah iblis kan. Heuh, bener bener. Kiai ka iblis jauh. Apal ka iblis teh apal. Kula mun deuk ngabejaan we eta Firaun kan ngaku pangeran. Heueuh. Eta teh jana ngaku pangeran teh aya kula di jerona. Mun eueuh kula mah, mun eueuh kula nyana ge henteu ngaku pangeran. Henteu ngaku pangeran nyana ge mun eueuh kula mah. Bener tah? Bener. Jeung blon eta pangeran nyana ku ngaku pangeran. Atuh aya kula di jerona. Jadi sok ngaku pangeran teh di jiwanya ada kula. Cek kiai teh tuh sia teh atuh kula papagawean mah kos kitu. Cek iblis teh. Cek iblis hayang nyaho ka oploan pangeran Firaun. Yuk, urang ka ditu yuk. Ka ditu datang. Ya oplo aja sih nyana. Oplo. Datang ka ditu tuh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Heeh, waalaikumsalam. Di mana pangeran? Itu cenah keur di kamar mandi. Diketrok-ketrok tak kamar mandi teh diketrok-ketrok ku iblis jeung kiai teh. Trok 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 trok. Pangeran, saya tak. Cek iblis teh. Banyak pangeran nanyakeun saya eta. Oplokan. Atuh mun pangeran ieu ya cek kitu teh. Heuh bener cek kiai teh makana. Tapi lamun kura aya tadi jero nyana bakal nyaho kula. Coba cek kiai teh asup tah si iblis ka dinya. Trek. Asup terus ditambah ku kiai teh. Sakadieu ketrok eta ketrok. Trok trok trok. Aing nyaho nu di luareun eta nu sisi jalan teh kan datang sia boga maksud anu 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 kan. Jauh cek kiai teh. Oh, pangeran kan aing. Kiai mah nyahoeun, iblis ya. Ulah sok ka iblis-iblis, kan kamu temen saya. Di mana? Dulu waktu di Partai Golkar kan sama-sama. Masya Allah iblisnya kos kitu tadi batak ngetrok lawak cak eta pangeran teh saha tah gara-gara eueuh kula nyana nyebutkeun saha nya pangeran saha eta jaheunya heuh makana tah ieu teh yakulani ta'am cek ahli bilagah mah geus kateropong dahar nginum lain nu dimaksud dahar nginum lah masih bagus kene dahar nginum mah pan mun tas dahar tas nginum paling kekuatan sampai 2 poe pan nyana ngising nya pangeran ngising. Nah, mantak lain pangeran bejakeun ka umat Kristen cak Gusti Allah lain pangeran, pangeran mah ilahu wahid hiji. Isa lain pangeran sebab boga emak wa ummuhu siddiqah banyak aya mimitina pangeran dilahirkeun. Berarti kakarak aya mimitina pan pangeran mah awalun bila ibtida wa akhirun bila intiha la yusufu ilaihil sinun wala tuhinuhu. Ah, dan lain sebagainya. Nah, eta pangeran awalun bila ibtida wa akhirun bila intiha. Mimiti awal oh mimitina akhir oh tungtungna eta pangeran. Ai Kangjeng Nabi Isa mah pan dilahirkeun ku mana? Banyak pangeran kakarak lahir. Da eta teh bagus bejakeun ke Kristen. Jeung deui banyak pangeran dahar, ana dahar ngising berarti jore amat. Unzur kaifa nubayyinu lahumul ayat. Unzur Rasul tingali ku anjeun Muhammad heran amat kumaha kaula nu agung ngajelaskeun ka para Kristen ka para kafirin kafirin kana ayat ayat-ayat nuduhkeun kana sifating tunggal kaula sumanzur anna yufakun tuluy ku anjeun tingali Muhammad kumaha dipengkolkeunana eta para Kristen anil haqi tina hak ma'qiyamil burhan bari aya dalil dina kitab Injil teh geus ngajelaskeun bahwa pangeran teh hiji nyana nyahoeun tapi kapan dipengkolkeun ku kaula hakikatna mah berarti meunang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ulah riweuh urang mah sakadar dakwah dakwah daekeun jeung henteu daekeun Allah mata kula mah sabodo teuing bae daek bae kadaekeun nang Allah lain nang kabehan lain lain bapak-bapak ibu lain nang Allah ngajelaskeun nu sabenerna daek bae ku Allah didaekeun teu daek bae ku Allah diterima daek bae berarti dibere sinar ilahi ku Gusti Allah teu daek marah berarti ditutup dihijab ku Gusti Allah tinggal sakitu bae sabodo teuing tah ieu teh nang Gusti Allah hakikatna mah. Nah ieu kumaha ngajelaskeun kana ayat padahal mah geus jelas jasa sifat wahdaniyat Gusti Allah. Allah teh hiji nu tadi dijelaskeun ilah wahid make mangeranan ka Kangjeng Nabi Musa ka Kangjeng Nabi Isa make mangeranan ka Ruhul Kudus bahkan Siti Maryam teh di bunda-bunda Maria dek nanaona lantaran nyana teh kapan ngalahirkeun manya aya pangeran ngalahirkeun Kangjeng Nabi Isa dilahirkeun manya aya pangeran dilahirkeun bahkan yakulane to'am eta kurang kumaha dalil kurang kumaha dalil manya aya pangeran ngising pan geus dijelasin bari dina Injil geus dijelasin hiji pangeran mah nu matak ta'ajub ya heran amat penjelasan Gusti Allah geus ngajelaskeun kana kabeneran Allah karena kesalahan ucapan-ucapan Kristen tapi toh terus bae datang ka kuari heran amat geninganan jelema-jelema teh ketika dibere aturan-aturan nu bener teu daek balalener heran amat jelema teh bahkan loba anu teu bener teu kudu heran eta teh hakikat nama meunang Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Tinggal urang mah bersyukur urang mah alhamdulillahirabbil alamin tinggal urang terus bersyukur Allahumma sabbit nabil iman wasabit nabil tauhid wasabit nabil ma'rifah wasabitna ala dinil Islam min dari dunia ila daril akhirah. Wahai manusia, Isa lain pangeran, Isa lain Tuhan, Isa mah nabi diangkat jadi rasul dibere karomah tekadkeun ku maneh Nabi Isa nabi rasul lain pangeran. Geus jelas kaum Hawariyun ngajelaskeun jelema nu luhur keyakinanana kaum Hawariyun teh pembela terhadap Kangjeng Nabi Isa alaihis pengikut setia ke mana bae di mana bae nyanalah nu ngahadang kemunkaratan kemunkaratan lantaran geus belah dua manusia teh nu hiji mangerankeun ka Kangjeng Nabi Isa nu hiji ngarosulkeun penuh ka Kangjeng Nabi Isa encan encan ye di luar Hawariyun mangerankeun ka Kangjeng Nabi Isa encan ngan ngan arah kana mangerankeun geus aya arah kana nuhankeun ka Kangjeng Nabi Isa geus aya encan lantaran dinobatkeun sa jadi pangeran teh sanggeusna diangkat ka luhur langit ngan keur can diangkat ka luhur langit nage geus luar biasa Kangjeng Nabi Isa teh wah geus disembah-sembah geus dikieu-kieu asal aya Kangjeng Nabi Isa geus dikieu-kieu malah malah Kangjeng Nabi Isa teh dicoba ku umat-umatna hayang anu hayang anu hayang anu coba Isa itu gerokeun kotok tuh kade digerokeun kotok kade di kotok nuturkeun coba pencit Isa pencit coba goreng digoreng coba dahar ada atuh babarengan dahar mah dahar coba hudangkeun deui gom ya kotok hudang bismillah hudang deui kongkorongok berangkat bisa pohara jasa atuh lamun urang bisa kos kitu atuh mencitan kotok bae urang sugezeuk mencit kotok goreng jeung keluarga gom bismillah hudang deui isuk pencitnya moal beak-beak hiji ge asana teh urang mah geus ngaco bae sih ngaco urang mah mun bisa kos kitu teh malah deuk dibisniskeun. Kangjeng Nabi teh mukjizatna bisa ngocor cai tina ramo cer jelema 700 Kangjeng Nabi na kieu bae. Allah nu nginum nu mandi nu mawa pohara jasa timbul di benak hati urang. Mun aing bisa kitu asa geus aing mah dibisniskeun ka unggal kontrakan ku aing geus. Moal diberes ya mah niatna ge kos kitu. Moal bisa. Si Abdul Qadir mah bisa kakalayangan hiber timbul di jero hate. Aing mun bisa hiber mantep. Dek ka mana? Aing hayang ka Bali. Iyalah kaum Hawariyun pecinta Kangjeng Nabi Isa. Cek kaum Hawariyun, Isa kami ieu ngabela anjeun luar biasa. Eueuh deui Rasul nu diimankeun iwal ti anjeun, ngan kami boga pamenta ka anjeun. Aya naon cek Kangjeng Nabi Isa? إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم. Ingat anjeun Muhammad, engke di akhirat bakal dibuktikan pertanyaan-pertanyaan Gusti Allah terhadap para rasul. Setelah dikumpulkan para rasul teh ta ieu teh engke cek sakaol mah ieu mah munkoti jeung ayat anu awal. Ieu mah geus we nyaritakeun keistimewaan Kangjeng Nabi Isa. Kumaha emang pengikut-pengikut Kangjeng Nabi Isa disebut kaum Hawariyun. Nyarita ka Kangjeng Nabi Isa bin Maryam kieu ngomongna, he Isa, hal yastati'u rabbuk, apakah mampuheun pangeran anjeun, bisaeun migawe pangeran anjeun, kawasaeun atawa henteu pangeran anjeun? Kawasaeun naon cek Kangjeng Nabi Isa? Ayunazila alaina maidatan minas sama, pangeran supaya nurunkeun hidangan ti luhur langit. Coba eta kami deka rumpul kabehan ribuan manusia yang nyaksikeun. Coba anjeun ngadoa menta ka pangeran, mampuhun henteu eta pangeran teh supaya nurunkeun hidangan ti langit ka handap ke ku kami bisa kadeuleu ku kabehan. Wih, eta permintaan lain lalagaan. Ku haramat eta menta kaum Kangjeng Nabi Isa, pengikut Kangjeng Nabi Isa, pengikut setia nu sok disebut kaum Hawariyun, menta ka Kangjeng Nabi Isa. Hei Isa, coba turunkan di langit hidangan kami supaya neuleu. Masya Allah, mendet jadi rasul teh berat gitu keneh, jadi wali emang kumaha gitu teu meunang salah gitu keneh, jadi ulama teu meunang salah. Ulah sok kaju ngadoa jadi ulama, lamun boga mustajabud da'awat mah sing hade. Mentek kiai teu meunang nyapa, lain kiai nu sok supa sapa mata mah jawara nu kos kitu mah. Sek mantog sia kitu. Bener bae anakna mantog jak aing ge. Sia teu nurut ka aing, pan aing mah boga teluh. Jawara tah mah kiai ulah. Jelema diciduhan, kiai diciduhan, alhamdulillah, mudah-mudahan eta budak nu diciduhan panjang umurna kitu kuduna kiai mah. Aya nu nakol ceger ka huluna, alhamdulillah sakieu ge aing mah henteu paeh ditakol ku sia, nuhun geus. Eueuh masalah jadi ngeunaheun. Ieu mah atuh kiai kakarek diciduhan goblok sia. Boga sabar letter sia ciduh. Ayo ngadu ciduh jeung aing sia. Itu lain kiai atuh kos kitu mah. Kiai mah kudu cicing keur dicoba ku Allah, diomongkeun dijauhan ku muridna ke deket deui, engke dibere, engke dipenta eta kiai ngaranna, engke diagung-agung, engke dicaci maki, dipenta datang ka kumaha kategeran jiwa jeung katauhidan eta kiai. Nya henteu cek Allah sia ka aing ketika sia diagung-agung, tah pangagung teh ti saha tekad sia? Ketika sia dicaci maki, caci maki cercaan teh ti saha eta? Lamun asa ti manusia geus sakitu tah sia boga boga manzilah, boga darajat teh moal naik. Tapi lamun dek diagung-agung, pangagung teh da lain ti sasaha, ti Gusti. Mun ku Gusti teh diagung-agung mah da moal ngagungkeun. Sanes nu abdi, nu Gusti. Hiji mangsa dicaci maki, caci maki jeung cercaan teh lain ti manusia, hakikat mah ti Gusti. Nyanggakeun dek diagungkeun, dek dicaci maki, abdi mah da dek ka Gusti bae. Oh, hamba aing naik ya, naik, naik, naik ka mana? Ka tanggal kalapa. Naik, naik. Tuh, jadi lamun can dicoba can bisa tuh. Ketika dar diberean tah sia diberean ku murid sia teh, eta tekad sia ti mana? Ti Gusti, sanes ti murid. Eta nyada datang eta mah alat Gusti pikeun ngadatangkeun ka abdi nyanggakeun ka Gusti. Isuk pageto aya nu menta. Hah sia saha tah? I Gusti sarua bae. Dibere teu Gusti ya? Henteu. Turun derajat sia. Hese nek jadi wali teh urang mah ngadenge bisa kakalayangan hiber, bisa mustajabud da'awat, jelema cara lager. Eta teh ya kos kitu mata mah emboh na nyana nama embungeun. Ketika dicoba na pahit anu luar biasa. Pahit, kama kapahitanana dicarekan ku pamajikanana boro-boro nyandung jeung nu sejen pugu nya nama nyarekan bae. Ke Sidina Umar, Sidina Umar teh hutet kapan lamun di medan laga mah musuh teh ginjir, boro-boro musuh setan lompat ka Sidina Umar. Tapi di imana dicarekan ku pamajikanana kumis tinggal kumis. Kumis teh gede pan Sidina Umar dicarekan bae. Buktina ya sahabat datang dek keluhan pemajikan aing dicarekan bae lah, aing dek bebeja ka Sidina Umar. Pas datang ka lawang Sidina Umar, Sidina Umar keur di jero can kaluar, cicing bae didengekeun keur dicarekan ku pamajikanna. Teu ngalawan Sidina Umar teh teu ngalawan. Cak sahabat aing dek bebeja dicarekan ka nyana, nyana ge sarua. Ah aing balik bae cak nyana. Balik aing ge. Sarua jeung aing nasibna. Balik begitu kuluyur kadeuleun ku hei kade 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 ye geus lila mana geus aya naon lah teu kudu dicaritakeun akur akur naon kitu. Ampura Amirul Mukminin kula datang ka dieu jauh-jauh maksudna dek bebeja bebeja naon bebeja bapak pemajikan guring-guring jasa akhlakna maksudna isuk nyarekan sore nyarekan aya prak datang ka dieu tuan geus dicarekan atuh sanasib atuh kula mending balik oh kene dengekeun dengekeun kula lain teu bisa ngalawan musuh ge dibunuh ku aing cek Sidina Umar. Wah atuh setan ge sieuneun bejana ka aing atuh komo pamajikan ngan pan pamajikan teh mangnyeseukeun nu kudu nama aing nu nyeuseuh pamajikan mangmasakeun nu kudu nama pan aing baju-baju aing atuh kudu diseuseuna ku aing tapi pan pamajikan mangnyeseukeun. Kemudian anak-anak nu urang pan eta kudu nama urang nu nyusuan eh pamajikan dibayar henteu pan urang mah lain nyusuan nyusu jahe eta inget ka dinya wah kajeun teuing nyarekan mah lantaran loba hak-hak urang loba hak-hak nyana anu ku urang teu dipigawe. Oh kitu ja muhu datang ka imahna eta sahabat teh geus cicing bae carekan ku pamajikan. Datang ka di kitu-kitu celina di cicing inget ka Sidina Umar we jangan inget gitu. Masya Allah tuh eta teh naon begitu Sidina Umar dicarekan sakitun cicing we ronjak naik pangkatna. Carekan ku pamajikanana minggu hareupna deui ronjak naik deui. Beuki nikmat salat teh cek Sidina Umar ku ngeunaheun jasa salat. Pernah nanyakeun ka Gusti, abdi Gusti nikmat amat ketika salat teh leng bae ieu inget dengan ka Gusti dong. Di mana ibadah naon abdi? Oh, ilham turun. Umar, ibadah anjeun cicing bae ketika dicarekan ku pamajikan. Jadi maneh nemah jasa tan mantak urang ge engke mah bebeja ka pamajikan. Carekan aing atuh. Atuh aya yang dicarekan mah ulah. Ulah tah mah geus nasib-nasib bae geus. Mendak hampir-hampir kiai mah kabeh nu luhur pangkatna pamajikanna garalak. Hampir nu luhur pangkatna pokona mah kula geus dijemputkeun saha-sahana nu kasaksian ku mata kula bae guru-guru kula di Bandungna, di Garutna, kemudian di Tangerangna pamajikanna garalak. Garak sungut maksudna. Tengah hiding aya sasaha, tengah hiding sasaha nyarekan-nyarekan bae. Eta pamajikan aja urang sebagai murid na bu, pan eta guru urang dicarekan ku pamajikanna. Kadeuleu ku mata urang mah hina horeng keur diangkat darajat ku pangeran. Masya Allah. Mantak kanu can kawin neangan anu sungutna kos kaleng rombeng. Teh ieu kaum Hawariyun mintana ka Kangjeng Nabi Isa lain lalagaan. Ayunazzila alaina ma'idatan minas sama. Kami hayang nyaksian supaya pangeran bisa tah henteu nurunkeun hidangan ti luhur langit. Kumaha cek Kangjeng Nabi Isa? Qala taqullaha in kuntum. mu'minin. Cek Kangjeng Nabi Isa ke kaum Hawariyun, hei kaum atuh ulah sok sambarangan punta penta teh anu wajar-wajar bae. Eta mah menta teh asana di luar kawajaran, sing sieun atuh anjeun ka Gusti Allah. Lantaran anjeun teh kapan ahli tauhid, nauhidkeun ka Gusti Allah, percaya ka kaula bahwa kaula teh utusan Allah. Sing sieun, sing rempan, sing hati-hati atuh dina jijieunnan ayat, ulah sok sambarangan. Bu tama pamentaan nu lain sambarangan. In kuntum mukminin, lamun anjeun ngimankeun ka Gusti Allah, ngimankeun ka kaula sebagai rasul, ulah sok menta anu macam-macam. Kumaha teh ngajawabna? Qalu nuridu an na'kula wa tatma'inna qulubuna. Cek kaum Hawariyun, wahai Rasul Allah Isa, kami mengharap pamenta kami hayang diturunkan hidangan soteh ieu mah aya sababaraha harapan kami. Hiji, an na'kula minha, hayang dahar tina rampadan hidangan langsung ti luhur langit, hayang ngarasakeun langsung tina mukjizat. Nomor kedua, wa tatma'inna qulubuna, hayang tentrem hate kami, hayang leuwih mantep keyakinan kami. Lain teu percaya ka anjeun sebagai rasul, tapi kami supaya leuwih mantep luar biasa iman ka Allah, iman ka anjeun sebagai rasul Allah. Ai kitu mah doa maneh langsung teh kasaksian ku kami, mantep keyakinan kami. Masya Allah. Nomor katiluna, wa na'lama an qad sadaqatana, jeung kami nyaho berarti kana kabeneran anjeun. Anjeun nyaritakeun bahwa anjeun teh diangkat jadi nabi, anjeun teh diangkat jadi rasul. Tah, lantaran geus gadeuleu ku kami mujizatna, kami teh ya berarti henteu mang-mang deui ngabenerkeun ka anjeun selaku rasul. Wa takunu 'alaiha minas syahidin, wa nakuna 'alaiha minas syahidin. Jeung kami langsung hayang nyaksian eta hidangan ti luhur langit kitu. Kami teh hiji hayang barang dahar langsung ti langit tanpa masak deui, bahwa ieu teh mujizat. Nomor kedua, supaya tentrem hate. Nomor katilu, supaya tambah-tambah keyakinan bahwa anjeun bener-bener diangkat jadi rasul. Nomor kaopat, nakuna alaiha minas syahidin, wah mi kabehan hayang langsung neuleuh nyaksian. Dengan tujuan anu bagus, para pengikut Kangjeng Nabi Isa boga kahayang nu sakitu luar biasa. Na dipukar, dipikir ku Kangjeng Nabi Isa, dibulak-balik. Kangjeng Nabi Isa teh mikir dibulak dibalik ieu teh lain kahayang nu leutik, tapi cek Kangjeng Nabi Isa teh lamun henteu ge jadi kebahayaan. Di samping eta deui, motivasina, tujuanana sakitu bagus, hayang tambah keyakinan jeung hayang tentrem, hayang mantep luar biasa di jero hatena. Lamun sekira-kira kaula teu ngadoa ka Gusti Allah, asana nyana ngolembar. Mentak dipaksakeun ku Kangjeng Nabi Isa, langsung Kangjeng Nabi Isa ngadoa ka Gusti Allah. Qala Isa ibn Maryam, Allahumma rabbana anzil alaina maidah. Kangjeng Nabi Isa langsung ngala wudu, mandi heula, terus wudu, terus nganggo acuk anu putih nu rapih, bersolek heula Kangjeng Nabi Isa, make sorban di luhurna. Senggeus make udang-udang, kemudian make tiung, langsung munajat ka Gusti Allah Kangjeng Nabi Isa. Jadi dek munajat kitu heula Kangjeng Nabi Isa, mandi heula. Sanggeus gosala, kemudian tawaddoa, ngala wudu. Sanggeus tawaddoa, masa make baju heula nu rapih, dikunjukkan ka Gusti Allah nu bersih, nu eueuh warna-warnian, putih. Urang mapan make batik di dieu aya Deres si Semar mah cepot. Aduh. Dek ibadah ka Gusti Allah malaikat kakageteun aya si cepotan di dinya. Aduh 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 aduh. Rapi tanpa aya warna-warna nu lain batik-batik. Kangjeng Nabi Isa terus unjukan pasola rakaataini, salat 2 rakaat Kangjeng Nabi Isa, Masya Allah pohara nya. Jadi Kangjeng Nabi Isa rek ngadua teh faqama wagtasala wa labisal masa wa shalla rakaataini fataqta'a ra'sahu wa ghadda basarahu. Mandi nangtung heula dek ngalaksanakeun kahayang para kaumna, kemudian mandi Kangjeng Nabi Isa tingalikeun ku kaumna, beres mandi bebersih nganggo acuk anu bersih luar biasa, salat rakaataini, salat 2 rakaat, beres salat tungkul Kangjeng Nabi Isa, sanggeus tungkul beureum matana seakan-akan nu dideuleungan Gusti Allah hungkul. Karak ngadua doa Kangjeng Nabi Isa ieu ye, Allahumma he Allah Rabbana he Pangeran abdi sadaya, anzil alaina Gusti muga nurunkeun ka abdi sadaya maidatan minas sama, hidangan ti luhur langit, takunu lana aidan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka, anu hidangan tersebut teh ngajadikeun hari lebaran, mu'azzimuhu wa nusarrifuhu, kami bakal ngagungkeun bakal ngamulyakeun kana turunna eta hidangan sebagai hari lebaran, li awalina ka kaum awal kami kabehan yakni ayeuna nu kasaksian, wa akhirina jeung kaum nu akhir setelah kami ge bakal nyahueun bahwa Gusti pernah nurunkeun hidangan datang ka lain umat kaula obat terus wa akhirina di umat Kangjeng Nabi Muhammad ya supaya nyahueun Gusti, wa ayatan minka jeung supaya ngajadikeun ayat ka Gusti kana kakawasaan Gusti jeung bahwa kaula teh nabi Gusti lain pangeran, warzuqna jeung Gusti boga ngarizkian ka abdi sadaya, wa anta khairur razikin, Gusti pang bagus-bagusna anu ngarizkian. Masya Allah eta doa. Beres Kangjeng Nabi Isa ngadua dijawab ku Gusti Allah. Galallahu cek Gusti Allah mustajiban lahu bari nyubadanan kana doa Kangjeng Nabi Isa, inni munazziluha alaikum, wahai Isa kaula nu agung bakal nurunkeun kana eta rampadan, bakal nurunkeun kahidangan sakumaha kahayangna. Cuman kade fama yakfur ba'du saha jelema nu kupur sabada diturunkeun ieu hidangan di antara umat aranjeun, fa inni u'adzibuhu 'adzaban la u'adzibuhu ahadan minal alamin, kaula nu agung bakal nyiksa ka eta jelema nu kupur kalawan siksa nu teu pernah kula nurunkeun siksa ka hiji jelema model kos kitu, siksana pohara jasa can pernah siksa diturunkeun minal alamin di alam ieu. Ingat Isa, kaula lu agung bakal nyubadanan kana pamenta anjeun, bakal nurunkeun kaula kana sakumaha kahayang kahayang, tapi awas ulah kupur sanggeus diturunkeun. Pama yakfur saha jelema nu kufur ba'du sabada diturunkeun di hidangan, awas ancaman ti kaula, kaula bakal nyiksa ku siksa anu teu pernah diturunkeun ka saha bae oge, udah dahsatna. Beres nyaritakeun Kangjeng Nabi Isa alaihissalam ka umatna, wahai kaum Hawariyun pecinta jeung pengikut kaula, kaula parantos unjukan ka Gusti tur dijawab ku Gusti, insyaallah Gusti bakal nurunkeun kana sakumaha kahayang. Wah, jelema geus 100.000 yapak di Yerusalem yapak yang terus teu kadeuleu tungtung rek nyaksian turun nama Maidah. Dijanjikan pan atuh ieu mah. Langsung rep ti luhur poek jelema ratusan ribu jutaan manusia memandang langit kabeh. Poek reek turun aya caang tet reek belah belahna kahandap di tengah aya caang. Ternyata horeng rampadanana teh di tengah-tengah antara dua reek. Di luhur jeung di handap, di luhur mega, di handap mega, di tengahna aya hidangan. Jadi terus terus turun ke handap, molongo jelema ratusan juta menyaksikan turun hidangan ti luhur langit, dibawa ku mega ti luhur jeung ti handap, tengahna caang ternyata horeng rampadan. Didinya nanampan teh dibungkus make kain beureum, make taplak anu beureum, bari cahaya nu luar biasa indahna. Kahayang-kahayang anu pamenta tadi geus cumpon teh ngarasa bunga pohara. Wah, indahna turun eta rampadan nanampan dibungkus ku lapis beureum, di luhurna mega, di handapna mega, cahaya nu luar biasa. Masya Allah, bisa dibayangkan ku urang betapa poharana kejadian tersebut. Turun ke handap panazala, maka panazalatil malaikatu biha minas sama. Eta malaikat teh nampa reuk teh dibentukeun ku Gusti Allah, mega teh padahal malaikat. Di handap malaikat, di luhur malaikat, di tengah-tengah rampadan gede dibungkus maka kain beureum sinar anu luar biasa, dibawa ku malaikat ke handap datang ka. Masya Allah, eta teh bunga mah aya ngan sieun sieun bunga kabeh. Jelema teu meunang aya nu nangtung kabeh, teu meunang aya nu robah, jeung eueuh nu nangtung eueuh nu robah, sanajan lapar ditahan tetep di jero majelis bae nya. Terobah Kangjeng Nabi Isa be dipayun tek. Kangjeng Nabi Isa sakumaha bari kaharayang anjeun geus turun ti luhur langit sok geura gadalahar. Ngabaged kabeh. Ngabaged naon ngabaged? Sidakep sinuku tunggal terobah seetik-etik acan. Kaget luar biasa. Percis jasa kos jelema bobogohan bogoh jasa kuari kawin. Haju di luhur kasur ngabaged nya. Geus dibukaan ngecek jiga naik gerantah ngabaged bae heulana. Kaget lantaran ngeuleuh gunung dua kaget. Teh geus sarua kaget. Kaum Kangjeng Nabi Isa teh kaget. Ku kaget-kaget teh sehingga atuh diararantepkeun we cek Kangjeng Nabi Isa, ayo geura dalahar. Ieu hidangan langsung ti Gusti Allah. Didinya di jerona dibuka ku Kangjeng Nabi Isa blak sanggeus dibuka alaiha sab'atu argifah ayat 7 roti nu harebat bararagus jasa. Wa sab'atu ahwatin ayat 7 lauk cai nu beda-beda lauk cai. Ayo cak Kangjeng Nabi Isa pakulu geura dalahar tetep embung. Kunaon maneh pan tadi hayang cenah anak kula kok kuari embung sieun maneh heula kula mah pan tilok dahar cek Kangjeng Nabi Isa sahayuna bae daharna ieu mah geus sidangan ti Gusti Allah ayo geura dahar embung tetep kudu anjeun heula. Maksudna sieun besi naon racun dan lain besi diracun mah nya ti luhur langit diracun embung tapi tetep ai kudu ngadahar ti heula mah embung kami. Tah eta teh kejadian anu luar biasa jol be aya hiji jelema anu dianggap paling istimewa jeung paling hebat pecinta ka Kangjeng Nabi Isa na cintana luar biasa ngaranna Ki Sam'un. Cek Ki Sam'un ya rohallah kun anta awwala may yakulu minha. Coba anjeun heula nu pangheulana ngadahar. Kami moal waka ngadahar. Kunaon Samun? Sieun. Empang teu puguh karuh tulun di langit. Jeung pertanyaan kaula kadua ya ruh Allah amin ta'amid dunya hadza amin ta'amil jannah. Apakah ieu teh kadaharan dunia apakah kadaharan sorga nu ku kami ditanya. Cek Kangjeng Nabi Isa Hadza laisa min hadza wala min hadza. Lain kadaharan dunya, lain kadaharan sorga. Naon atuh? Walakinnahu syai'un ikhtara'ahu Allahu biqudratihi. Ieu mah hiji kadaharan nu langsung didamel ku Gusti Allah dengan kakawasaan Gusti Allah. Lain ti sorga can usim kadaharan sorga turun ke dunia. Lain kadaharan dunia sebab kadaharan dunia mah pan kudu aya nu masak, kudu aya koki nah heula. Ieu mah syai'un ikhtara'ahu Allahu biqudrati. Kadaharan-kadaharan nu langsung didamel ku Gusti Allah dengan kakawasan Gusti Allah. Fakulu coba hayo geura dalahan. Bima sa'altum sakumaha anjeun geus menta tadi. Ya ruh Allah tetap kun anta awwala may yakulu minha anjeun heula nu ngadahar kami mah teu sanggup. Kunaon? Sieun. Tetep teu sanggup. Cek Kangjeng Nabi Isa ma'adzallah an akula minha yakulu minha man sa'alaha makhaufu wa yakulu minha. Heran cek Kangjeng Nabi Isa. Maknya kudu kula heula nu ngadahar padahal mah pan tadi aranjeun nu menta. Anjeun menta kula ngadoa diturunkeun ai prak geus aya aya kula aya khofu kunaon sarayeun atuh. Ayo geura dahar. Tetep embung. Kami heula maneh. Sieun. Sabaraha eta harita anu halaladir dihareup nu halaladir jumlahna aya alpun wa salasumiyati rajulin wa imraatin aya 300.000 lalaki jeung awewe. 300.000 jelema menyaksikan turunna hidangan ti Gusti Allah ti langit langsung. Akhirna Kangjeng Nabi Isa siap dek ngadahar ngan cek Kangjeng Nabi Isa kadenya amanat ti Gusti Allah. Iji di mana urang ngadahar kudu diseepkeun ieu dahar. Teu meunang dihianati dengan cara disimpen jang isuk. Ulah aya jang isuk, jang isuknya. Nomor kedua ulah aya simpenan saeutik oge. Nomor katiluna kudu ditambah keyakinan anjeun ka Gusti Allah. Tailah amanat ti Gusti Allah bahwa hiji ulah hianat berarti kudu tambah yakin. Nomor kedua wala yadakhiru ulah nyimpen ligodin jang isuk. Siap? Mangga buka ku Kangjeng Nabi Isa langsung dibagi tek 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 dahar ku Kangjeng Nabi Isa. Wuh, kadaharan nu luar biasa ngeunah. Kabeh kaum teh ngarasa istimewa pisan ieu. Ngan eta kunaon di jero hatena aya pikiran lah moal diseepkeun kabeh jang isuk. Hook. Asupkeun ku nyana ka dieu ka kantong. Percis kos ustaz aing ngariung bae kitu. Merekat berarti. Berarti tiba heula eta berkat teh aya. Eta teh berkat teh ngaranna. Kangjeng Nabi Isa mangese indit cek sakaol mah pan eta teh turunna teh 40 poe. 40 poe eta teh terus-terusan berturut-turut. Salila Kangjeng Nabi Isa can ngadoa deui mah ka Gusti Allah. Geus, encan ngomong geus, turun deui, turun deui. Isuk turun deui di dahar, isuk turun deui di dahar, isuk turun deui di dahar. Bahkan aya instruksi cek Kangjeng Nabi Isa, wahai nu sarugi mah geus ulah ngadahar. Ieu mah jang fakir miskin bae. Fakir miskin daratang, datang deui ge tetep nu sugih mah hayang bae. Belum teh nu sugih. Emang kitu nu sugih mah hayang tambah sugih, hayang tambah sugih. Cek Kangjeng Nabi Isa, ieu kadaharan teh jang nu fakir miskin, instruksi ti Gusti Allah. Nu sugih mah teu meunang, lamun nu sugih ngadahar, azab bakal datang. Tetep bae nya nitah nu susah. Aing teu meunang lantaran aing mah kaasup ku sugih, geus jadi bere duit bawa ke ka aing. Nya, heuh geus atuh. Atuh jadi berarti nu susah teh ya, eta teh dia jadi comlang nu sugih. Jadi diperintah bawa, perintah dibawa. Atuh tetangga kuari ge jak kitu bae. Tuh heuh bener sakieu. Nu sugih teh emang paling-paling jasa, Masya Allah jasa. Nu sugih teh geus mah susah kahesean, nu sugih ge kos kitu bae, Masya Allah. Tah ieu kumaha kajadianana lantaran titah ulah diisukeun ku kaumna diisukeun. Aya instruksi selanjutna nu sugih mah teu meunang endahan nu sugih terus bae sanggeusna kanyahoan ku Kangjeng Nabi Isa tetep bae nu susah diperintah, Masya Allah. Jadi lain jang nu susah mah makin kecepet bae, nu susah mah makin susah bae, nu susah mah makin parah susahna. Di baheula horeng kos kitu teh lain kuari bae. Nu susah makin susah bae kuari pamarentah tinggal pamarentah untuk rakyat dari rakyat kembali ke rakyat tai podol sero. Mana pi buktina? Nyana bae numpuk-numpuk harta. Oh, luar biasa. Di anu sabau, di anu sabau. Barau. Mana lambaian tangan dari pemerintah, lambaian tangan dari orang kaya untuk orang miskin mana? Geus digawe, geus digawe ge bingung dasa isa ira lain mikiran gaji, mikiran ira aing di PHK asana moal kebal deui. Hese hayang jadi pegawai tetep teh geus moal aya bae ku ari mah hese. Makin susah, makin susah, makin susah. Dek dagang ge hararese we, dek dagang teh diusir deui, diusir deui, diusir deui. Tetep bae nu boga duit bae nu dagang istimewa mah. Nu susah makin susah bae. Nah, ieu ge kos kitu kajadian di zaman Kangjeng Nabi Isa kulantaran titah ulah merekat tetep merekat, nu sugih titah ulah tetep bae hayang. Nah, setelah di stop ku Kangjeng Nabi Isa ngadua Kangjeng Nabi Isa, ya Rabb, cukup Gusti dugi ka dieu bae, cukup 40 poe, cukup kumaha eta kaum ditanya ku Kangjeng Nabi Isa. Kumaha ieu tambah keyakinan apa henteu? Ieu mah sihir Isa. Nu datang teh kami nyaksikeun, weuh tah kajen ku kumaha ge ilmu sihir anjeun be Isa. Babalik kuari.